Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Baraya Sunda sayayar, tong hilap di subscribe, like, komen, di share channel Sunda Pajajaran. Lila aki-aki ieu mah nya, kinu rek maot. Tong hilap nya. Like, komen, subscribe. Ah, gitu itu tadi atuh saya moal uing saya ngomong. Di kota Dikotok sama manenan. Di dijepit. Ayo tuh buru lompatna, leumpangna hales saya. Tuh gunung itu. Gunung Kuako. Gunung Gunung Kuako loba. Ieu bumi. Gunung naon? Entog. Gunung Kuako. Wakpao. Kuako. Wao. Heeh lah. Heeh. Gunung eta. Oh, eta halus tapi cek amang urang ulah ka dinya. Nah, Kamari lain nu leungit ting opatan ting tiluan cenah mah anu balik teh anu salamat kan hiji. Oh, monok meureun camping eta kan beuwir sih teh. Henteu teu camping tadi nama manehna teh ting dek neangan naon da cenah mah aya monyet gede. Oh, Oh, tapi teuing nya aya eta nama aya monyet gede. Ah, bae lah rek angker rek kumaha-kumaha ge hayu lah. Jalan. Sok atuh. Naon atuh cenah? Iya lagi jalan. Eh, ieu aing juga anak buah hiji. Kumun tilong. Tah, tah. Mana? Yo, yo. Awas, awas, awas. Yo, yo, yo. Nah, kalah maneh nu. Ing sia. Kunaon? Aing beunang ku pelor. Kuya kuya nyaho batu. Di mana di leuweung kuya? Da kieu siga kuya. Ih, nyeri kieu sia aing. Kunaon naon eta? Itu batuna. Henteu. Bae maneh rumah. Sia euy atuh. Ah. Lumayan keur babakaran we. Menang sia. Aing. Iya ka dieu. Pak, pak. Geus, geus, geus. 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 Pak, punten. Eh, geus, geus, Pak, Pak. Bae, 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 antep bae, antep. Tuh, bae ge era sorangan. Ki, Ki. Punten. Cicing sia. Ya, sedikit teh nu boga di dieu. Hampura Ki. Eh, eh. Itu ieu mah ieu gitu. Yuk, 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 yuk. Kieu Ki. Ah, cicing urang. Karung. Ka mana, Sujang? Rek ieu rek neangan bagong. Rek naon ka ditu mah geus teu meunang ka daritu ayeuna teh. Berburu Ki ieu teh. Hobi Teu meunang gitu teh ah. Tempat anu teh ah, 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 Angklung. Ah, lain. Eh, Angker. Oh, rame di ditu mah. Angker belegug. Heeh, rame anu dagang misalnya. Tadi geus sia mah jempe cai. Kumaha tong teu meunang ka ditu jahang. Batur ge nu geus-geus teh teu bisa baralik deui. Ah, moal da mana naon. Ki sok mau bedil da. Lain moal nanaon tapi nanaonan. Ah, ari aki di dieu keur naon atuh. Aki mah da sidik kurang dieu, aki mah ieu keur ngalah ajang jagung bakar. Oh iya premana teh. Naon sia jauh-jauh kanu Tadi preman. ditu loba jelema Ari ieu mah mawa naon ieu teh jang. Teh bedil, jang Kumaha nembak. makena ieu teh. Tah, Tah, lain kitu atuh. Kepaeh aki. Kieu kieu tah. Cuman aki mah baheula mah da eueuh nu karari Iya. jang. Teu Mana meunang, baheula. teu meunang aya nu baralik deui kitu. Balik teh balik deui. Da ieu teh keukeuh. Ieu aki aki akinya si aki teh aki. Aki aki. Oh, uing lain aki maneh. Lain sia ya si Abah kawin si aki kawin jeung nini maneh. Tong nyebut aki abah we. Oh Abah, Abah. Abah sa, Abah. Abah. Abah Anom. Ah, balom. Anom anjing jauh-jauh sia mah jempe si aing ge jempe diomongeun. Bah, neug truk rerencangan abi teh. Heeh, teu meunang baheula ge. Aya jelema nu tikot teh datang ka ditu teh ka ditu teh bisa balik deui, jang. Nah aku naon? Eh, dari di ditu eueuh angkot oh ojek atuh ditu bisa balik Wah, aya deui. ieu mah aya angkot wah ojek gitu mun kereta aya. Pokona mah teu meunang, jang. Balik deui lamun nyaah ka diri sewang-sewang baralik bae lah. deui. Abi mah rek ka ditu we ki ah. Enak mah. Eh, teu meunang di bejaan. Eh, matak jang nya. Ulah keun antep batur mah nu geus-geus maneh mah. Balik deui ka itu kudu ngadenge omongan kolot teh geuningan nu geus-geus oge nya. Oh, kudu nurut geura ulah nepi ka kaduh. Sincep mana? Bah, sincep. Ngadenge teh diomongan teh bieu teh. Kapan si Cep di dieu si Cep? Astagfirullah budak bieu ka mana? Aduh. Maneh mah ditinggalkeun meureunnan. Geus maneh mah balik deui jang. Ada abah saha? Teuing saha abah ge teh nyaho abah teuing ti mana ieu teh? Aing nya anak yatim, aing teh ditinggalkeun. Balik deui jang cek abah mah mending keneh balik deui. Anu tuh abah abi mah rek nuturkeun we. Balik deui lamun nya ka diri sewang-sewang bisi aya naon-naon abah teh tanggung jawab. Justru abi mah nyaah ka diri sorangan. Abi nyaah ka budak itu bah. Itu teh budak teh teu walakaya bah. Geus balik deui ka itu. Ah, abi mah nek truk banyak. Eh, aing sia teh nurut we mah. Ku aing mah sia dikadek ka ieu bohong kita sok. Sok, Ulah sia. ulah bah. Sok sia. Bah, ulah ulah. Iya deh. Abah, udah. Eh, ku aing sia. Aing ditegek ieu bohong sia teh ngadengnya mah sok. Sia udah bunuh Sok, diri. sia. Sok. Mending ditegek ieu bohong mending kumaha? Mending Abah, balik bah. deui. Bener jalma teh kunaon. Ku aing sia didoakeun sia tah sing salamet. Eh, udah teh ngadenge pisan. Aduh, kabong orang kota teh nya. Ngok, brrr. Ngok. Tarjan lapar, Tarjan lapar, mau cari makan, makan pulang, cari lagi. Duh, Tarjan ngait, Tarjan ngait, Tarjan. Huh. Tarjan lapar, hayang nyatu, cari makan. Makan dicari di mana ini Tarjan? Gak ada di sini. Bawah. Tarjan lapar, mau makan cari hakaneun. Awo, Ayang Rana. Tarjan jatuh, Tarjan jatuh. Tarjan lapar, mau olahraga dulu supaya enakin badan. Tarjan lapar. Ayo. Tarjan jatuh lagi. Mau cari makan, hakaneun. Tarjan. Eh, Tarjan salah. Sini. Ada makanan. Hore. Makanan sawo. Ah, ah. Huh. Sawo, ini sawo. Makan Tarjan supaya hele. Oh, Randa. Ieu nya. Sepi kan? Engkau tadi cik si abah mah loba jelema. Sepi. Tadi oh, ngangker cenah. Oh, naker tah. Naon? Si abah tadi di luhur Urang mah naker. Bingung kumaha teh. Sok geura dongko geura ku aing dibedil eta. Di dieu. Jali teh. La ilaha illallah, mun aing boga anak buah 5 kos maneh. Kos maneh kitu lieur aing mah. Ah, tadi atuh ngomong teh buah mah di dinya tah, urang bieu ngala. Wah, lima maneh. Eh. Ya loba rasak. Ayo. Geus ka aing ge maneh ka ditu. Aya maung sia dihakan maung. Ah, dihakan deui we. Apa eta macan tuh? Berangan cai ge naon sia mah? Sieun. Sieun naon? Itu tingalikeun atuh tingali aep. Wah, naon mau bedil apa ieu? Ah, anger dah jurik mah moal bisa ku bedil atuh. Didoan. Oh, orang bisa Allahumma barik lana fima Dahar eta mah tuh. Oh, dahar. Haling, hei, budak. Haling sia atas sirah cicing cicing cicing. Kurang kurang tembak ieu mah. Mak. Naonnya euy? Oh, tiga jelema tapi. Kala kala kala. Belah dia, belah dia, belah dia. Apaan aing nu ngeceng nage cicing, cicing sama cicing. Geus, geus. Was, itu cicing keneh. Beunang da tadi. Tarjan ada yang nyoco reungit, reungit ada yang nyoco Tarjan. Engang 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 atawa reungit ini engang. Errornya keneh. Aya eta di dinya. Halik bawa aing. Bener bodoh. Was ini. Tembak, tembak. Dar, tuh langit tingalikeun. Udah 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 tang tang tang. Ayo. Anak-anak kan kebenang bicara pisan pek sia rasakeun. Bisa ini kunaon aduh. Moal anak buah berangan teh kieu. Leungit teh cai aing ge. Cuma kita bilang bejaan tadi si Aki naon. Naon? Kayak monyet gede anjing tuh tuh ah. Anjing ah. Cicing. Astagfirullahaladzim. Nah, cenah sia ku aing sia nu ditemakna geura. Astagfirullahaladzim. Wah. Wah. Tarjan kuat, Tarjan kuat. Tarjan kuat. Anjing ngejar, anjing ngejar. Aing ditinggalkeun anjing. Tong make anjing. Jalan mana anjing, jalan mana euy? Itu teh monyet anjir. Wah, satu lagi ini balasnya. Wah. Ah. Ah. Ya anjing. Ah, ya. Ah. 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 Anjing, gelo gelo. Ki, Ki. Duh, hampura Ki. Baturan uing tang tulungan beunang ku jelema Ki. Cek uing oge naon sia teh kata kudu ngadenge. Atuh deui. Mana teh tadi oge dicarek ku aki teh. Ini teu ngeunaheun kitu seuri eta. Baturan uing beunang. Tuh aya ningal Ki, baturan urang aya ningal Ki, baturan urang. Eh, kan Cek aki oge naon sia teh mata kudu beunang dicarek ya. Sieun, Ki. Eh, ini kasabar dagong pisan kumaha cenah. Cep. Eh, eh, tiup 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 tiup. Eh, ulang ulang ulang. Ya deui anjing. Eta dicarek teh kudu ngadarenge. Oh, Ki hampura ieu teh. Da Ah, manggih naon ieu? Eta kolot sia teh. Bagus berangnya. Manggih naon? Ya udah kaki. Aya jelema. Ting jelema ting monyet gede. Wah seuri anjing. Jelema. Matakna cek aki oge tadi teh ulah ini ka ditu di bejaan teh. Nyaho incu aki malaweun. Naon cenah aing budak-budak ge ngadenge. Budak aing tadi budak akhirnya nggak kadenge. Ya omongan teh nyaho di ditu mah aya si Marjan, si Marjan, si Tarsan. Oh, si Marjan anjing. Nah, di omongan teh. Oh, aing pokona mah budak oge nggak ada kadenge. Dia naon ngomong incuna. Incuna. Tarsan, Tarsan aneh teh. Nah, meni aya lengar-lengar teuing. Eta incu aki. Oh, jang matak cek aki ge. Balik deui balik. Si eta mah lengar. Kieu, cak abi waki. Udah ku aki, ku abi urang tembak aki nya. Ayo.